Ngaging silingi saperkara sono di malam. Kadua tieta. Kaula rek masrahkeun layang pangajen ka Kipati jeung Ki Senopati. Nyaeta tina dasar rasa rumasa kaula salaku raja di nagari. Tenan. Anu karasa nu karandapan ku diri kula. Dina mangsa ngeyek daya ngolah negara teh telepas tina leungeun anjeun duaan. Di malam leres. Hasil tina gawe bareng. Lawe-lawe lantas malang-malang putung. Menyuk curug kana galur mapai kana riwayat sajarah nu kaliwat. Yen nagara Banjarkancana teh nagara anu leutik mimitina. Negara anu memang teu karoris ku jalma-jalma ti luar negara. Malah teu saeutik mandang sabelah mata. Disebut anak bawang. Ya, leres. Tapi ku ngeureuyeuh. Ku nikreuh. Sanajan bari jeung pateuh luhurna gunung oge bakal disahandapkeun mumuncangan. Cikaracak ninggang batu detik laun-laun jadi legok. Artina nu pecak nyeri huntu. Di alun-alun aya nu nyabok dikepret sekoing. Tapi liganya. Salah. Maksudna atuh. Cikaracak ninggang batu laun-laun jadi legok. Naon sih kayang nyaho. Apa deui Lepeng. Eta teh sarua jeung najan bari sing saeutik saeuyeul mah ngajadi. Ngabuktos. Alon-alon asal kelakon. Ta eta masih nabi teh na meni pohoan kitu sih. Karek eling langnu. Ieu euteuk abdina kadulur ku akar kumis ieu teh. Nya kitu kula jadi tetegeun abdi deui teh. Tah. Sorang mangsa harita nepi ka ayeuna lamun ngudagana orang pertanggungan jawab diaranjeun kabeh tur ka saksi ku mata ka saksi ku diri kaula memang aya ronjatna di tahun ka tahun. Najan leutik tapi nyirili. Ya. Ta eta euy. Tuh, cobi. Sagala rupa oge geuning ku wujud. Sagala rupa oge ku babarengan mah laksana. Kantenan atuh. Ku paheyeuk-heyeuk leungeun. Paantai-antai tangan. Mun cai jadi saleuwi, mun darat jadi salebak. Ngawujud geuning nagara teh ayeuna beuki dieu beuki aya dina kamajuan. Ya, leres. Dina pangwangunan ngeureuyeuh. Dina pendidikan komo. Fasilitas rumah sakit eukeur digalakeun. Rea-rea anu ku urang keur dilakonan mangsa ayeuna hasil tina gotong royong teh. Gimana? Dai ku kitu teh mah ibaratna sapunyere. Kumaha sapunyere geuning nyere? Ya. Paburincai manyere sakumaha leutikna imah muare kabersihkeun. Tapi eta lamun nyere dibeungkeutkeun. Dihijikeun, legana imah bakal kakoretkeun, bakal kasapukeun jeung sajabana. Laras. Siloka tina benda anu paeh piraku urang makhluk anu boga aka asa ku eleh nu kitu patuh tah eta. Di bala tah ku kituna. Uar umajah ka maneh kabeh. Pentingkeun naon rupa hal anu jadi kapentingan umum. Ulah nepi ka mentingkeun ngeunaan kepentingan pribadi. Destokeun geura, destokeun. Sabab lebar. Lebarna nyaeta bisi kaituna matak meubeut meulit nyangsarakeun ka salarea. Sabab urang teh salaku pamimpin kudu jadi angkeuhan
kudu jadi gunung pangauban sagarana pananggehan hamba-hamba rahayat di sakuling bungking negara Banjar Kancana. nya Hartina sing jadi figur. jadi contoh Najan bari anu pro jeung kontra sok aya wae. aya wae nu kitu mah Da tetep aing ngaran dunya mah dua papasangan. cobi Kulon wetan kidul kaler poek caang alodo ngiji awewe lalaki salah jeung bener. Satiap ngayakeun kawajakan, satiap ngayakeun tindakan, setiap aya aksi tangtu aya reaksi. ya da eta Boh hade, boh gore. nya Ya. Tak di dieu urang salaku pamimpin ulah nepi ka alergi ku ayana kritikan, ulah ulah bauan, ulah geuleuh. Dabongan urang geus diisenan jadi pamimpin, setiap geus diisenan kudu sanggup toh pati jiwa raga, nyawa dipalar keselamatan negara jeung bangsa. eta Ya, leres. Lapang dada. nya Ya. Naja bari anu kontra mah kadang-kadang nu geuleuh ka diri aing ngayakeun kawijakan ngajieun infrastruktur boh tina jalan boh tina pangwangunan disatukangeun diri kaula teh ngaruksak pangwangunan nu geus dijieun. aya wae ulah Katamah loba anu ngahasut ngadot nu nyuntik sangkan ngilu geuleuh ka diri kaula. Ya. sangkan milu ngewa Lamun mudah kana nafsu aing teh pasti geuleuhna luar biasa. ih datang toh Pasti bakal kabaud ieu hate, leres kapangang ieu amarah diri kaula dina dada lamun kaula ngagugu kana kahayang anu kitu peta. Ya. Leres. Hate leutik teu bisa dibobodo sok kapancing, kasinggung. aya Ya. wae Tapi balik deui kana kabersihan hate. teh kana kajemaran ulah Kana kajembaran meureun datang perkara goreng teh prak urang geura sabar, datang perkara hade prak urang geura syukur. eta Ya, ya. Leres. Ai urang kakak ngomongkeun nu kieu padepan urang teh bangsaan buta. nya Pan buta teh poek na ngomongkeun agama atukeun bae. Da pangeran mah menteuna ka manusia lain dumasar kana rupa jeung pangkat tapi kabersihan hatena. eta Oh eta angkeuhan salira teh heueuh. gini Leres. Ya. Tak dina ngeuyeuk dayeuh ngolah nagara. cobi Fenomena anu kasorang ku diri kaula ngamarudah rahayat ayeuna. wah kumaha Ngamarudah rahayat ayeuna, bener. Maksud ngamarudah kumaha? cobi Wabah musibah nu karandapan di negara urang teh ayeuna teu saeutik. Geus tina 100% rahayat, 20% rahayatna anu parantos perlayak tilar dunya. oh ieu tak ulah Kulobana kasakit, kulobana musibah, datang hujan kebanjiran, datang hujan longsor, longsor ulah datang halodo, eueuh cai jeung kahung timbala tigerak. leres Anu tadina urang karek sager tina pandemi mangsa nu kaliwat. doh Bari lain waktu anu sakedeung. Ayeuna katamah deui nyaeta loba kasakit nu luar biasa lobana. doh sakitu narkab Ya, leres. Penyakit masyarakat di antarana dina waktu ayeuna loba budak leutik anu loba gagal ginjal, hei tu gini cuci darah, Allah kulantaran katuangan jajanan-jajananana anu teu higienis, teu bersih, teu sehat ulah teu sehat. Ya. Campuran kimia jeung sajabana. tu gini Ya. Deui kolot-kolotna oge anu boga kasakit stroke, Allah ieu tak ulah kasakit diabetes, asam urat asam urat,
asam lambung, Geuning jantung. vertigo, Nah, darah tinggi. oh darah tinggi kulan. Leres Gusti. Da ieu nama araraneh penyakit secara kapungkur mah penyakit pila kadar hapur. Bisul paling keras nongtot bool. Kotokeun baheula. Nya hapur truwisen ulanas. Cacar. Ayeuna mah rupa-rupa penyakit jeung sajabana. Nya ku araraneh. Upami ninggal dina ditalungtik ku jisim kuring, ieu teh seseueurna teh kulantaran pola hidup anu kirang sehat. Nya. Pola hidup anu kirang sehat, anu kedana 4 sehat rakyat urang mah kadang-kadang 4 sehat 5 subuh. Oh, eta. Can subuh mah tuluy we ngagares, ngagiling lambung teh, Nya teu kaatur kulan. teu kaatur, tamarakan jeung sajabana. Rasa Katambah tutuangeunana seueur anu kimia, nya mengandung bahan makanan runtah, junk food, anu cepat saji, anu make bahan pengawet. Pan kapungkur mah tutuangeun prosesna lami dina sangu we pan lami prosesna teh. lami kulan. Diisikan heula, Ngarihan heula. dikari heula, digigihan heula, diseupankeun. Pan ayeuna mah dibersihan. Es teh kari crek we asupkeun kana meji koom. Kari nyolokeun ayeuna mah. Asak we sajam ka hareupna teh. Sakocepat. Mumatak sangu ayeuna mah lain puleun tapi bau kabel, bau tambaga. Nya tambah deui tutuangeun ayeuna mah geuning. Jiga tutuangeun baheula mah pan seueur katuangeun anu ini ku aki-aki, ku bapak-bapak zaman harita anu memang pola jeung prosesna teh lami. Metak peranjang umur Yuswa sepuh kapungkur mah beda jeung ayeuna. Ayeuna eueuh nu bongkok we. Bebetian kolot kapungkur mah. Bumbuahan Hahampangan. jeung saja alami tengangge bahan pengawet jeung sarae kapungkur mah aya keneh wajit, Oh, teng-teng. nagasari, Aleng. teng-teng, dodol, burayot, putri noong, Nya getuk. getuk, Dawet. dawet jeung sajabana. Laras. Nya bahan-bahanna tina alami jeung sajabana pan beda jeung zaman ayeuna mah. Wah, kumaha. Tutuangeun teh make jeung aya hotdog, Oh, nya naon eta teh? pizza, Nya. fried chicken, hamburger. Apa Gusti hamburger? Naon? Hambur duit keur pasea. Nya rupa-rupa dan mata penyawatna pasti rupa-rupa da kitu katuangeunana. Kata mah ongko Cobi. merebakna di urang teh nyaeta masyarakat nyaeta judi. Wah, Judi keur mahabu. jeung obat-obatan terlarang. Di antara narkoba, heroin, ganja, tramadol, Narkotika. ecstasy, Narkotika. ya. Jeung sajabana ti eta teh nyaeta anu geus nerkap di negara urang anu ngabuahkeun sangsarana masyarakat. Ngarugi. Komo anu nyiksa ka masyarakat nu teu karasa nyaeta judi. Dah. Eta Judi. ku judi makulah. Nyaeta anu rame ayeuna teh main slot. Mahabu. Si eta nu beuki main slot. Mane sok main slot Pasropati? Heureuyan tak ulah. Ulah. Mane sing jadi contoh kerahayat pamimpin ulah main slot juga sia. Ulah atuh. Kenaon bari nage. Ai karahayat nyegah si ai mane sorangan ngalakon pinter kodek teh. Nya. Heh?
nyada ngantosan salira teh lami kadang-kadang disima beli teh ulah timalan sing kuat teh sarua jeung ngajoliman nya timalan laras Gusti hianat lain kunanaon laras sabab pikir kumaneh ari ngaran-ngaran judi mah ibarat untung-untungan susuganan ai hukumna sugan teh melak sugan di tanah lamun dicebor ku mudah-mudahan buahna teh buah teuing ngarep-ngarep kakak can pugu jeung eueuh anu beunghar tina judi teu aya gimana kadar menang heuh da eta mah pangbibita nya panggupay pangolok anu teu mana kaituna kadang-kadang sok nepi ka rungkad rumah tangga matak ancur dugi ka hancur rumah tangga loba kejadian kitu seueur nu barontak ge kula contoh seperti pagawe pabrik boga gaji 3 juta ya ladang tina usaha sabulan campleng duit 3 juta didepokeun maksud teh untung-untungan sugan menang nya neangan paleleuwih laras Ya. tapi tibatan menang untung kalaka buntung anu temahna manehna teh stres tina stres eta pikeun mangpalerkeun ka stres eta nginum obat-obatan ya itu menang teh geus kitu ongko manehna teh kaituna pikeun nambahan resiko tuluy we unjam minjem celak jeung karentenir anu katelah Bank Emo wah ieu nah waduh nu mata kade anu tungtungna kaitu ramat kamale mamaan ku teu mais teu meulem anak jeung pamajikan bakal jadi korban ku ayana eta laras kula nu pika lamun teh kada saku pangabutuh anu gede cocorokot we puak pao baik suraling kula ngabegang ngarampok makaro apan tensi kriminalitas ngaronyat deui lamun ayana kitu teh leres Gusti nu agung kumaha kula matak yakin sok contohan turta sok sosialisasikeun ku diri anjeun kaki dujung kakaler pekawetan praka kulon los ya kitu di bau tah nu matak dina mangsa ayeuna cobi kaulah salaku raja anu memang tanggung jawab lahir batina rahaya da cara jeung tuan sok rupa-rupa jeung beda-beda sabab tadi geus dicaritakeun ciri sabumi cara sadesa jawadah tutung miritna da kaula mah inget keneh cobi kana paranormal anu ditanya ku diri kaula laras paranormal teh dukun pananyaan pananyaan di mana kalereun kaliang sana leres tunyutanya kaulat aing maksud tujuan tunyutanya teh nyaeta kaulat teh hayang pinanggih jeung nagara anu waluya pinanggih jeung nagara anu makmur dina keadilan adil dina kamakmuran leungit penyakit ilang wabah di negara sabab diuji terus ku ieu penyakit jeung wabah anu tumrekap di negara nya we kacindekan eta paranormal kaula teh kudu ngawur-ngawur getih walah sakuriling bungking alun-alun negara getih hayam lain sang cobi ta tapi getihna ieu teh getih manusia getih manusia manusia na saha bebas atawa tah anak ditanya harita teh ta manusia na teh Pandawa nu kadua anu kakasihna teh Bima wah iya oh Bima ini leres
dikersakeun urang nagara Amarta nuka telah gajahna Pandawa anu ngaranna Bima teh geus hasil kacerak wae. Beunang kusaira, beunang anu kiwari aya dina calongcong wajah. Ayana diobak dihanapeun karaton ieu nagara di ruang bawah tanah. Ya. Ditawan. Jangkung gede eta jelema teh. Anu kiwari teh hahargungan minta tulung. Aungan anu disambatna teh eueuh deui nyebutna teh Ned tulung aing Ned. Ned tulung aing Ned teuing nya. Teuing nyanyakeun teh ka si Juned ting saha? Teuing nya inget kana tukang kornet. Ya. Ngan manehna pangaruh tina calongcong wajah nimbulkeun leuleus manehna. Teu aya tangan pangawasa bujang hingga ka nyaring teu bisa ngutekeun curug-curug kaca. Si Bima teh Lulus teu bisa obat. ngan ku hanjakana beunang ku beunangna kaala ku kaala jalmana tapi hese di ala getihna. Guningnya. Teu beunang di ala getihna pangna teuing teu apa. Hese bisa. Pakarang naon-naon wae ku kaula digunakeun. Pakarang naon-naon wae anu seukeut ku kaula dicobaan, tapi eueuh anu bisa neurak ka manehna. Teu anu mampu ulah. Ngabelaan aing kawan aya layung aing minta bedog. Ibatan beunang getina kalakah rompang. Laras. Timbalan. Can ku aing minta ka waar-waar minta samurei. Tadinya Seukeut ditojos teh kalakah potong. kalah mila ieu. Si Bima teh. Geuning. Kumaha lamun dipecahkan ku arit si Udat ngaribul. Cing. Moga tah trauma. Nya, Gigi apeun bulan. ginggiapeun ka aingna. Ya. Rupa-rupa pakarang ku kaula dicobaan eueuh nu neurak. Teu anu mampu bulan. Udah mempan ulah. Nepi ka tara dibere dahar ku aing saminggu ayeuna kuat teh si kurang ajar. Meureun mineng puasa mimiti tirakat baheulana. Ya. Cobi atuh Gusti coba dina TikTok cek Khodam. Cobi ku eta bulan. Sigana si Bima Khodamna teh sigana marawa rontek. Da abdi mah ayeuna teh keur aya Khodam. Kamari mah aya Khodam abdi. Naon Khodam maneh? Kudu charger. Kitu Khodam sia mah. Nya. Kitu Gusti. Coba disugan tanyakeun aing ngaran si Bima Khodamna naon? Cobi tah. Bisa elehna kunaon? Eueuh teu bisa nya tah oge. Teu mampu. Teu mampu kunaon-naon oge. Ditenjrak nyaeta ku kereta api, kakak kereta apina anu Kalah eta si Bima lihat-lihat teuing, langkung lihat tibatan kerewedan di kana teh. Nya, di babuku waregu. da bujang hingga ku senjata ku Gusti we abdi mang saharita teu make senjata ning dikepret abdi eling harita ning kawat. Nya jol sadar. Jo sadar. Nya. Barengan sadar jeung cerina. Ya. Gitu tak? Ya. Tah kaulah teh tanya deui kanu bisa jalma eta kene. Kitu saha jalma bisa na teh si Togog. Togog teh jo mantri anu monyong-monyong. Oh, larasan anu jago tarompet. Nya. Ditanya kula. Yen bisa na cenah eta si Bima dikeret turta dipaehan di alak getihna teh tapi kuli babukeula ku hiji pusaka anu karana teh layang jamus kalimusada. Layang jamus kalimusada. Eta teh naon? Eta teh nyaeta layang atawa perlambang negara Amarta. Simol. Jimat na Pandawa
sabab Pandawa teh kena lara ora kena pati bisa diala larana hese diala patina naon sababna sabab boga eta jimat layang jamus kali musada ari nu nyekelna teh nyaeta raja nagara Amarta ngaranna teh Yudhistira tah kaula rek menta ka anjeun ka Kipati jeung Senopati menta supaya maneh berjibaku duaan gawe bareng pikeun maling nyaeta layang jamus kalimusada anu dicekelna teh ku Yudhistira bicarana maneh leuwih apa Leuwih ngarti kulan sing leuwih kreatif sing leuwih motekar sing rapekan kulan jadi lan urang diutus pikeun maling gini nah ada orang mah tukang paok mangsa baheula oge tukang panjang leungeun nah kang teh baheula keur budak teh sok mau cangcut nini harita baheula tah mun geus boga dasar kitu kari kembangkeun nya kari tingkat aya geus alina mah nya tuh aya kang harita resep bisa cangcut nini naon cing pokoknya teh kaincuna aing teh nya jeung bejana cangcut nini mah cenah ubar jerawat ujar gitu ubar emat pernah dikidukeun pernah dicobaan kaula cager cager naon bohong seueur jerawat kamar ada bagi loba nih kalah atur aka jerawat batu we nu aya nya kitu tah sanggup Kipati lan Senopati nya urang cobian ku diri kaula ngan wayahna carana lemes lantip sing lantik sae mah upami kaula nyungkeun we dipikeun nyiapkeun pasukan tam-tam angkut putah kumaha kitu hade ngan sok tarekahna kumaneh menta supaya lantip da urang mah bangsa demit bangsa siluman sae mah kedah iraha kaula lumampah ulah disugetokeun mangsa ayeuna sok keureuyeun karunya rahaya ya sae mah jadi gawe bareng geuning urang gawe bareng temo cager meujeum maneh cager meunyeuh siapa terepai meureun eta sok apanya karep maneh teh bayana beunang tuh turun gunung bunga gunung cararangkeun urang teh wadir aing ya pasti atuh cing atuh tong maksakeun sia teh kaluar ti pasukan teh aing keluar ti pasukan karek meuli seragam anyar lah wadir oman ieu karasana jiga si Iman mengi nanya atuh den dedeh teuing sia teh jadi sia teh mengi ongkoh uing teh gering sawak-awak di antarana siralieur panon beureum hirung icur biwir baru syugap beteung murel tur nyorot-shot cokor kulanas pilih ruangnya gering sawak awak uing teh gering sawak awak tapi nah juga nu kaliwat naon sok tataan deh juga tadi sirah maneh lieur panon maneh beureum irung maneh ngucur biwir maneh barusu beteung maneh murah tuur nyorot-cot suku kulanas aya nu kaliwat sia teh naon luhurna beteung handapna tuur tengah-tengahna teu kasebutkeun eta sanca kaliwat ping lain luhurna saeutik bujal lain handapeunana saeutik
tungir karena itu mah Bagian harapna tarang baga. atuh naon maneh teh mencing jelas teh tuh jamaah sok tanyakeun naon heuh ai bobogaan maneh kumaha oh bobogaan aing mah kieu stabil najan uing oksigen kieu ngapongkong tetep bobogaan aing mah nomor hiji kieu tah Teu bawa kering. pamajikan aing nepi ka bunga ka aing teh naon cing nepi ka teu diserahkeun teh si eta kieu pisan atuh Oh nya. marukana wah ganas luar biasa asli urang mah apa maneh timun suri heeh sarua jeung uing gedena Oh, eta teh nya sarima. sakieu tah Wah. marukana gugah boboge kieu we terus Oh, magateng we. ini keluar kieu terus ngagateng mentak uing mah lamun teh ini-initan kanu angkot aing mah teraja mang kiri mang teh kitu uing kumaha kieu we tuh Oh nya. itu kita tah uing mang kakecak kitu marukana asli uing mah ngangkat ember oge tara make leungeun uing mah kumaha kaikeun we ka dinya Wah. kuat ngajulapret Oh nya. asli uing maneh mun bedug naon ku kokol aing mah ku eta Ara tarba kepala. batu mah dug uing mah tung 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 Oh, tah ibu panakolna ku eta ku ieu Nya atuh. marukana uing teh aduh Pasea jeung pamajikan teu make leungeun aing mah ku leungeun mah ka DRT ku si ieu we plak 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 Aji kitu ting beda-beda ting bohong deh siapa. Asli, ini macam bohong. Yo kabayang we. Eta teh gengsina tari gitu teh maksud nama. Nya. Dan tadi gewing teh sebenarnya memuak ke dia dulu. Nah. Kira-kira. Ah nya. Panon bau berem. Irung ngucur, bibir barusu, beteng muratur, nyoronsot. Sarardinya gustinya. Ya. Tuh, ti gusti ge heueuh. Hei mani, naon? Mau nanyakeun deui? Nanyakeun naon? Nu kaliwat? Apa? Geus, kali deui we. Ari bobogaan maneh? Bobogaan aing mah kieu tah. Asli we mah. Gitu. Wah, Mas Ekon, asli. Demi Allah aing mah. Waduh, jameng ora atuh. Madu Borneo. Marukana asli uing mah. Dok meri kade. Dog meri seprit, Diraci. getih kobra. Masia we sia mah. Da tadi mah uing makan dieu. Nah, siralieu. Jaji ngarahu deui we hirup teh. Panon berem. Irung ngucur. Bibir barusu beteng murah, tur nyorocot suku kulanas. Wah, diluian si eta mah dipieulaan wae. Mau nanyakeun? Moal. Sombong. Mene mau nanyakeun dukang? Moal. Dunungan mau naroskeun? Moal. Nayaga mau naroskeun? Moal. Ibu sinen naroskeun moal. Sarombong. Nu nonton bade naroskeun. Paduli teuing. Karena bukan aing kieu tah. Tapi na teuing atuh da nanyakeun ka aing. Bobogaan maneh kieu? Heeh, bobogaan aing mah kieu teh. Hah? Bobogaan maneh mengi. Unirahangan dika. Ngahaturkeun rebunuhun saketika bingah kadulur anu cunuk baraya anu datang dina wangkit kiwari bagea saria.
Watiruang, Teuing nak terjadi katirisan maneh. Naon sia? Teuing sia eta. Cik aing mau mengerima ke rumah sakit dari ka dieu. Ya haji. ulah sorangan. Jeung sadekeun naon. Sia eta teh nya. Karunya teuing kebadan garering. Tukang mengi. Nu tengah irungna kitu. Polo mata. Nu hareup polo teuing. Ya haji. Jadi kaos kesampurna we hirup eta si eta. Ayeuna batur si teh. Heeh. Aya naon ieu teh Gusti? Aya naon ieu teh Gusti? Ye. Purwa dihaturana linggih ka dieu. Wirehing kaula teh dipancen gawe ku Sang Nalendra. Nyata pikeun ngiwat hiji pusaka di negara Amarta nu katelahna teh layang Jamus Kalimusada. Jamus Kalimusada, ya. Lajeng, tah. Maksud tujuan anu tangtu teh pikeun ngagebug hiji tahanan ngaranna teh Bima atawa Bratasena Pandawa nu kadua. Ya, digebug ku pusaka nu patut. Ami naon diala getihna. Yang naon kewe lah guru apal siapa. Nu penting sampean kabeh manut ka kaula. Kaula rek niang jeung Ki Senopati ngajug ka negara Amarta rek nyiwat eta pusaka. Nanging dina mangsa lumampah menta supaya initna ngademit lumampahna bari nyiluman. Sabab kaula teh rek lantip mau ieu pusaka layang Jamus Kalimusada. Oke bos.